Sampurasun. Mugia rahayu sabung dumadi. Amit ampun nu kasuhun jembar hampura anu ditendang. Hampurana kawangga tua anu ngaranna geus dibabawa. Ngaran anu jadi babakan lalakon ieu carita. Carita anu ngagurat disanubari sakabeh ti Sunda. Ampun, ampun, ampun. Babad cariosan Prabu Siliwangi dimimitian di hiji nagara anu dipimpin ku Sang Prabu. Ngaranna Sang Prabu katelah rahyang ningrat kancana, Prabu Dewa Niskala Prabu Anggalarang. Putra Prabu Niskala Wastu Kancana. Prabu Dewa Niskala ngagaduhan para putra anu diantarana Raden Kusumalaya, Raden Ajar Kutamangu, Dewi Ratna Ayu Kirana. Jeung dina permaisuri Sang Prabu anu kadua anu katelah Dewi Umasiti Samboja atawa Uma Dewi, oge ngabogaan ngaran nu katelah Dewi Rengganis. Numutkeun babad carita ieu, eta Sang Parmaisuri Prabu teh masih katurunan getih muslim. Dina rahim Uma Dewi lahir hiji putra mahkota anu kalintang kasepna. Rarai mencrang seueuh anu nyarebut inyana ibarat tititan Sang Hyang Wisnu. Lamun di pihak biang mah rea anu nyebutkeun inyana lir cahyaning kanabian. Anu diaranan Jaya Dewata Raden Pamanah Rasa. Oge anak anu bungsu anu katelah Rangga Pupu. Tapi lamun ti selir raja anu ngaranna Asuna Larang mah anu katelah Asunawang. Lahir anak anu ngaranna Parbamenak anu ngabogaan gelar Raja Putra. Parbamenak dididik ku Bayak Sumba uwa ti indungna. Sedengkeun Pamanah Rasa ngabogaan pangasuh anu sakaligus ngajarkeun tata cara jeung ilmu kanegaraan. Di antara para pengasuh Pamanah Rasa nyaeta Lampung Jambu atawa Kidang Pananjung anu katelah Ki Purwagalih jeung Gelap Nyawang anu kasohor ku mantra dadali putihna. Dina waktu eta dicaritakeun Parbamenak umurna geus sadasa punjul satengah, sedengkeun Pamanah Rasa umurna karek nincak kana 9 tahun. Pasipatan jeung talajag hirup dua dulur nu beda indung asa jauh nanggah ka langit. Parbamenak pinuh ku angkuh adigung adiguna asa aing anak raja. Beda jeung Pamanah Rasa anu pinuh ku welas rasa welas asih. Asih kasa sama satuhu ka guru teu sulaya ka indung bapa. Dangat eta hati Parbamenak kakurung ku timburu. Kulantaran diangkatna Raden Pamanah Rasa salaku jadi putra mahkota. Tuluy be si Parbamenak mulak-malikeun utekna ngarah bisa mehan putra mahkota.
Inyana ngabar dia banyakin maksudna ka ua banyak Sumba anu langsung ua banyak Sumba langsung ngaluluguan karena paniatan Parbamenak. Parbamenak kugan niat rek maehan pamanah rasa di leuwih si patahunan ku pura-pura meretes tea anu biasa dilaksanakan ku calon para raja. Terus inyana marentahkeun punakawana anu katelah tandesang ngondang pamanah rasa ka leuwih si patahunan. Danget eta pamanah rasa datang sorangan di leuwih si patahunan. Kusabab indungna keur gede beuteung bari jeung gering, makana pamanah rasa hanteu dibarengan ku para pangasupna. Parbamenak mere ujian nu kahiji nyaeta pamanah rasa kudu mampu nyebrangan leuwih anu dina waktu harita leuwih eta dicicingan ku 3 siluman buaya putih. Tapi dasar pinter pamanah rasa mampu ngarengsekeun ujianana. Samalah mah 3 buaya eta bisa ditalukeun. Tungtung nama siluman buaya teh jara di abdi. Palayan inyana siap ngabantu ka pamanah rasa. Neuleuh kahasilan tur kagagahan pamanah rasa. Tangtun nama Parbamenak hanteu ngarasa ngeunah hate. Inyana bulak-balik deui kana taktikna gasan maehan pamanah rasa. Inyana meriantes anu kadua ka pamanah rasa. Pamanah rasa dititah naik ka tangkal akar anu ngarunday anu disebut areuy. Jeung tetela yen akar ari eta teh mangrupa panjelmaan tina Sang Hyang Kekembingan. Pamanah rasa ngutekeun elmuna ngagunakeun leungeunna anu sakti ngarah mampu naik kana areuy. Parbamenak puguh we ambekna. Inyana kesel kusabab pamanah rasa sanggup ngelewatin ujian nu kadua. Eta dasar geus kudu kitu. Areuy Sang Hyang Kekembingan teh pohar atohna kusabab awakna keuna kacekal ku putra mahkota. Bari jeung henteu kanyahoan ku pamanah rasa, areuy Sang Hyang Kekembingan nurunkeun kabeh elmu kekembinganna ka pamanah rasa anu geunana pikeun panyamaran. Laju Parbamenak neangan akal deui anu katilu nyaeta pikeun nyingkirkeun pamanah rasa ti lingkungan istana. Kabeneran di luhur Sang Hyang Kekembingan aya tempat ibadah anu suci tur kudu dihormat ku balarea. Hasilna pamanah rasa nepi ka puncak Sang Hyang Kekembingan dipitenah geus ngaruksak tempat ibadah jeung eueuh hormata kitu cak Parbamenak. Jadi pamanah rasa mudu dihukuman. Puguh we pamanah rasa hatena aya kasieun kusabab inyana kasatria anu patuh jeung luhung rasa hormat kala luhurna. Puguh we inyana jadi adug-adugan mentah hampura. Parbamenak ngamangpaatkeun sifat taat jeung sieun pamanah rasa gasa nyingkirkeun inyana tina karaton. Pamanah rasa dihukum make cara diusir jeung teu meunang balik deui ka istana. Ngareunghik pamanah rasa narima hukumanana. Narima ku hate anu rancage pinuh ku kasabaran. Inyana ikhlas mudu pisah jeung kolotna. Bari jeung teu dikanyahoan ku Parbamenak. Sabenerna mah pamanah rasa geus kanyahoan beja pembuangan dirina kusabab inyana geus meunang wangsit ti Resiwiku. Yen jaga inyana bakal ngalaman lelakon yang jati diri ngumbara ngala Purwadaksa. Anu engkena bakal muka jalan pikeun inyana jadi pamimpin raja hebat di tanah Sunda.
Saencan ngabring lalumpangan, pamanah rasa dicalukan kedua punakuan Parbamenak, nyaeta Tandesang jeung Kuala Gerahang. Awak pamanah rasa ditutupan ku leutak Cimeung jeung getah Jalaga. Jalamun hanteu ditutupan teh mah bakal kadeuleu bersih jeung seungit sakabeh perhiasan kerajaan dicopotkeun ku Tandesang. Laju Tandesang nitah ke pamanah rasa supaya ngaganti ngarah jadi ngarana ulah pamanah rasa tapi jadi Asilih Wawangi. Pamanah rasanya tujuan bari ngajawab, sambat bae kula si Siliwangi. Ja aya nama awak kula oge geus barau. Sanggeus kabeh rengse, pamarah rasa dijurungkeun titah lalumpangan. Tapi si Parbamenak hanteu cicingeun inyana marentahkeun dua punakawanna pikeun maehan pamanah rasa di tengah jalan. Tapi emang geus dasar muduna pamanah rasa hanteu bisa dipaehan, sahingga dua punakawan kalengitan akal anu tadina dek maehan malah akhirna mah ngajarwal pamanah rasa di palabuhan. Rencanana nyaeta pamanah rasa bakal dibeli ku Minadi, juragan kapal ti Palembang. Tapi salah seorang patih pelabuhan Sindang Kasih nukarkeun kayu jati jeung kapal jungkunganna kasih budak hideung alias pamanah rasa. Cag urang tunda lalampahan pamanah rasa, urang balik ka karaton istana. Leungitna pamanah rasa jadi genjleung sakabeh nagara. Parbamenak jeung banyak Sumba api-api teu nyahueun, arinyana pura-pura ilu neangan. Kitu oge anu ngarasu satia pamanah rasa, maranana sibuk milu neangan dununganana anu geus kalengitkeun tanpa tilas hilang tanpa karana. Puguh be Raja Anggalarang timbul kasedihna. Terus inyana marentahkeun 15 kesatria jeung para bupati gasan neangan sang Parabu Anom. Tilu pangasuh pamanah rasa ngeluarkeun sumpah yen inyana moal bakal balik ka nagara lamun can manggihan Raden Pamanah Rasa. Dulur sareng sahabat Mang Baduy sadayana, rupi nama ieu babad naskah cariosan Prabu Siliwangi teh ku Mang Baduy dicekapkeun dugi ka dieu bae heula. Insya Allah Mang Baduy kapayuna bakal ngalajengkeun naon anu jadi caritaan ti naskah kuno, naskah babad cariosan Prabu Siliwangi ieu. Insya Allah di payuna orang bakal masuk di judul episode Kisah Cinta Prabu Siliwangi Tur Angget Kasih. Hatur nuhun ka sadaya dulur Mang Baduy untuk ngupingkeun, untuk ngadangkeun ngetos ngiringan channel Mang Baduy. Mugia channel ieu aya manfaatna kanggo dulur sadayana. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Warniong.